Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadayana. Wilujeng patepang sareng sim kuring Farida Nazul Maulida dina acara Warta Sunda. Sim kuring bade ngadugikeun warta nyaeta viral warga nekat make baju warna hejo di Laut Selatan. Nuju viral aksi seorang pemuda anu ka Laut Selatan, wilayah Kebumen, Jawa Tengah, nganggo acuh warna hejo. Katingal dina video, pemuda eta sempet kagulung ombak nu luhur. Tapi seolah teu kapok, pemuda eta masih terus-terusan nantang ombak anu datang. Malahan sabari senyum, pemuda asal Tangerang eta miwarang rekana jang video aksina. Ngadadak video eta langsung menang sorotan ti warganet. Sabab dikanyohoan aya mitos nyaeta lamun ulin ka Laut Selatan ulah make baju warna hejo. Mitos eta berkaitan jeung Nyi Roro Kidul nu disebut oge panjaga Laut Selatan. Untungna pamuda eta nepi ayeuna kondisinya masih biasa-biasa wae. Sabab dikanyahoan geus kalatih renang salama 3 tahun. Sakitu wae warta anu tiasa kasanggakeun ku sim kuring, wilujeng tepang deui dina warta saterasna. Hatur nuhun anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.